Masuk lu, kunaon ieu? Wah. Wes kunaon sih teh irung saya mimisan segala. Ngayal sih da aing calon kunyana. Wah. Ngalamun bae sia. Kamari ge hayam aing ngalamun tabrak mobil paeh. Sepea. Aing seseru jeung hayam. Atuh teh kos hayam sakitu jantur gitu tah cukuran anak ge jalan. Kos cukuran kos hayam jantur. Kan jangan ke sumaha. Kos sia hideung. Saya mau ngomong bebeakan. Mau kunaon atuh jelas ya hideung ih. Mending aing mah hideung sia, wisan. Atuh wis onam kiwari mah zaman dak ngora ge wisan. Oh, wah main metu eueuhan. Kak, antar teh udah balik yuk. Dek naon? Teh dang BAB, uli nasi mau beteng. Atuh kumaha masa teh dibawa kantongan beta batu. Ih, ya mah zaman baheula meureun kolot baheula. Geus lah ayo lah gerak lah sabaran. Ih, atuh kan kumaha? Wes. Naon sih? Itu sih ida lewat gelis amat. Mana coba? Gelis. Ih, honya. Hidup si Duda serius amat telepon si Ida. Biasa beta nyelkeun. Aduh, teu lapar deui. Banyak macan masak, boga duit. Aha, boga ide. Tak peduli. Yang penting mah beuteung aing seubeuh. Cuma sih tidak jadi kabogoh aingnya. Kang Panjul kunaon eureun? Ih, hangileun neng Ida ini gelis we ieu. Bisa bae. Bener ih serius. Bisa bae. Biasa beda. Ih, eta Ida meni kasar kitu. Maaf, lagian lebay mah. Maaf nya. Masuk lu, kunaon ieu? Woi. Ya aing jeung tong sia woi. Naon sia? Kan sia sih hideung. Nyok teh ge aing. Ih, hamja lain aing tadi ngahayal kan si Ida. Ini gelis mah. Oh, gelis ya. Oh, gelisnya. Gelis ya. Si gelis si jeung mah. Wes, ke mana? Tunggu aja di situ ya. Oke. Terus di mana sih, Wes? Ih. Tegas ya dah ka aing. Maaf. Wes kunaon sih teh irung saya mimisan segala. Ngayal sih dah aing calon kunyana. Ngahayal ruang meni mimisan kitu ta irung. Gelis ya dah gelis kok. Gelis. Ih, mantap ya. Bogos ya. Bogo aing. Asik, bogo nih. Ade. Yang keur ngaromongkeun naon? Langsung dia. Biasaan wes nyapa baik sama galak baik aing. Ih, Kunaon? biasanya mah kitu. Eta ngahayal Ngayal naon? leungeunna dicekel ku si Ida. Meni mimisan tuh. Bohong. Irungna. Bohong. Nangis seluwih-luwih arbatan ti aing. Naon? Ngebut aing ge cipok. Geus mah monyong geus Bohong kading. Denge sia. Ngaku sia. Eta sih meni mimisan kitu. Oh, wah. Terus mah hideung keluar mimis deui.
Oh, jadi ngayalkan si Ida. Tapi orang kapan di jalan tadi? Di mana? Di jalan. Jalan mana? Itu di belah itu di hareup jeung saanya. jeung si Eka, tapi nyana buru-buru ditanya kurang. Buru-buru ke mana? Lapar cenah. Lapar kunaon teh daang. Oh, hayang meuli Padang. Wes meuli Padang ditu wes. Wis ulang, wing sampai ke Sida bae yuk. Ih, tak kudu paling baik. Paling baik balik Si Bajul. Bikin. Soalnya Ngadenge ka komandan geus ya itu pake duit seula tah. Bulikeun itu. Pas. Yuk. Mahir tadi. Mahi. Oh, Ai jeung Lukteri. Dokter Padang, dokter dasar kampung. koncom, guys. Daripada lapar geus apa enggak ditu. Weh apem awi mayan. Lumayan. Oh, mereka keluar mangenahan mau ih. Ngomong-ngomong orang ulin yuk ke mana ke? Nah, terus lah ayo lah. Kadang. Eta batu jeung naon? Ya tidak malah yang ngising bae. Bangun sewot itu emang tadi yang ternyising sewot emang. Nah, ieu mah tuh. Lumayan. Di dieu bae nu aman. Si kepanggihan budak kayak terus tetap lapar. Tuh Bang Ai naonnya dirinya. Tekan Nah, benang bisa tipuan kayak. Iya. Biasa tuh gorokna. Oh, hayang. Iya kada ya? Duaan. Ke duit emang beli Padang heula. Ih, hebat ya, Kak. Atuh geus lah ngakan bae heula tah. Loba nanya. Jalan ya. Gila. Nah, Di mana sorangan? Kesulitan. Ulin. Lamun tadi bapak yang diajakan cia beli 2 meureun beli hiji beh. Berapa duit emang ya? Barahnya. Emang menang duit di mana? Beli Padang ngala hebat amat. Menang ti si Hideng jeung si Panjul. Tumben bagus. Biasa. Kerjain. Suwe, kebiasaan ngerjain batu Bodo baik. amat betul aing lapar, mak aing can masak. Apa aing kerjain pakai ngahayal-hayal janda. Dimanfaatkeun seolah-olah si Ida nah yang beli Padang. Geus aing. Anyar bos. Nah, Nikmatin aja. Dunia biasa batu nama sih ceruk kene teh tidak. Masih, iyo pokok jangan picin. Tajin kesel bae bunga picin. Jangan nyekal naon. Tuh sih tuh. Ngeunah nu motor akan nasi Padang mah. Boro-boro ngomong nasi Padang. Tadi kan kulinnya beuteung. Tadi si aing ngomongna kulit nasi Padang jeung Ida cenah. Jangan tuh. Boro-boro ida nyeri beuteung. Tadi makin duit aing. Saha kan ngomong. Pantes aing tukangan. Sakitu putih nah bajuna tapi nak kagila baju doang. Pokoknya beneran ngalayang begini. Itu apa? Mang Ida teh henteu ngomong nak meuli Padang. Itu aja manggil kencang si Ai. Sakap datangan ayo. Bener sih adanya. Diangkeun ku aing si aing. Ya dah ke si aing. Aing enggak begitu ceban-cebana di penta. Bahasa kan budak ngkepai kayak we. Sia si bos. Kapai sia. Ngurang teangan we ayeuna keneh. Aing saya. Teangan jelema na. Wah, aing. Si aing tuh. Nah, iya jelema ieu ngenipu aing. Yang kan Dia ngeunah di dia. Naos ya aing buat ceban-cebana. geus ulah gandeng aing ngabeakeun heula. Nah. Wah, nuhunnya ieu. Nuhun. Bu aing mah teh. Mang diuk mang. Aing. Hayang bu. Masih lalapareun amat eta. Untuk menghidaang. Iri bilang bos.
Nah, saya geus bea. Ya. Kedeung lah, kedeung. Naon deui sia? Hayang minum. Ih. Kesieu kas kucing. Tulang di kanan. Hidup baca ih. Minta. Siang geus minumna. Geus yang minumna tah. Ih, risi kedeung heula. Kokobok heula pan aing tadi dang kelengan. Coba maaf. Ih, pan nitah segala. Wes coba ketau. Ih. Kan ngelunjak Lucu kan? budak. Jadi bersih. Kasiang geus kukumbahna. Naon deui? Naon deui sia? Kan saya tadi nepara marah. Heuh. Nerek alan sia. Aina kelumpatnya kabur. Ini masalah bae mah. Kajen lah tengah sini. Balik ah. Action. Mang Panjul kunaon eureun? Nilai ida mi geulisnya kue ieu nya. Ih, biasa be. Lain beda be mi geulis gitu. Biasa be. Action. Mang Panjul kok eureun sih? Ih, nilai ida geulis bener. Wah, bisa baik. Bener kue ieu geulis beda. Bisa baik. Biasa beda. Ih, masa. Maaf, sengaja. Ih, Lagian Action. tadi si Aing ngomongnya cenah anak nasi Padang jeung Ida. itu si Ai bisa baik aja itu. Oh, jangan Ah, make duit cuek. aing. Terus anu ngomong, Pantesan itu kangen. tak aja lah emang kak. Iya nan Kak ulah. Action. Nginahin maka geus keluar mapang be. Tak kamana ke ieu ayeuna? Teuing teh nyaho. Kamana be lah ayo. Kedeng. Ih, jeung batu. Tantangan sing sing deui. Biasa be kak kabina-bina. Dong.